Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Ayat wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Al-hadits. Dipayun sabada manjatkeun tahiyatul alamun Islamiyah, kurang sami-sami curahkeun rasa puja ka Allah anu Maha Kawasa, manjatkeun syukur ka Allah anu Maha Luhur, rahim dina ieu waktos urang sadaya tiasa tembel ngariung dina tempat anu mulia hakikat Allah Subhanahu wa taala. Sarehat urang sadaya ngalangkahkeun dua sampean dua panangan kalayan harapan, mudah-mudahan sadaya kenging ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat wa salam salamina urang limpahkeun curahkeun ka paduka agung habibana wa nabi sallallahu alaihi wasallam. Tegakantun ka para kulawargana, ka para sahabatna, tabi'in, tabi'atna, ugi ka urang sadaya kalayan mudah-mudahan urang sadaya kalau dalam syafaatnya jaga di yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Rupina sadajan ngeraskeun kana kanca simburing luar biasa bade yang dihamunkeun ka sadayana dina perkosaan di luhur saujurang mutihanap sahibas dambal kecap iceur teh ka simburing anu maka kanjeukeun dosa ka sadayana malah mandar sadayana yang telah meninggal untuk mana tersana hapunten kasih kuring kumahakin dengan hapunten. Alhamdulillah diwuhulapan wa syukurillah sawalakna upami tema ayat kasih kuring di jamaah insyaallah saja dibebaskeun pisan. Mudah-mudahan sadaya sing aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala dosa-dosa urang dihancurkeun tubdubika yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rupina dina ieu waktos simkuring khususna bade ngawaskeun salah sawiosna mufassir kata Nabi pensyarah kitab Hikam. Anu kitab Hikam diantawisna dikarang ku seorang wali Allah Subhanahu wa taala, nyata anjeunna anu dipasihan kakasih nami Syekh Al-Imam Al-Muhaqqiq Al-Arif Al-Mukasyif Al-Wali Ar-Rabbani Abil Fadli Tajuddin bin Muhammad bin Abdul Karim bin Abdullah Asandari. Begina simbol wantunangan mulaikan kata Nabi ngabahas tentang panjenengan kitab Hikam anu parantos seueur para ulama anu nyarahan kana ieu kitab. Puluhan ulama anu parantos nyarahan kana ieu kitab nandakeun bahwa ieu kitab Hikam teh
hiji kitab anu alit upami dina redaksina mung ala kadar paintenan upami di demlangkeun mah dihijikeun mung sabaraha lamareun. Tapi para ulama sadayana diantawisna khusus para pensarah di dieu aya simpati kalayan paintenan hoyong neuleman oge hoyong ngabuar kana eusigna kitab hikam. Makana diantawisna para ulama aya paintenan Imam Abdullah bin Hijaz Al-Khalwani atau Nabi anu sok kamasuk Imam Asy-Syarqawi anjeunna sami nyarahan ieu kitab hikam. Kata Nabi ieu kitab hikam teh disarahan ku Syekh Muhammad bin Ibrahim bin Abdullah bin Ibrahim bin Ubad An-Nabazi Arundi, Imam Arundi kitab hikam. Oke, sebagianana aya disarahan ku Said Imam Hayat As-Sindi. Oke, ieu kitab hikam teh diantawisna ulama Indonesia termasuk Syekh Nawawi Al-Bantani anjeunna parantos nyarahan kitab hikam anu nami kitabna nyaeta kitab kitab Misbahul Ulam ala Nahjil Akam fi Syarhil bi Tabyibil Hikam. Eta kitab Syekh Nawawi Al-Bantani. Jadi nandakeun ieu kitab teh alit atanapi salit eusi nama salit kitu nya. Bahasa nama panjenengan anu diseratna teh mung ala kadar sabaraha jajareun. Tapi ketika disarahan ku para ulama ternyata seueur para ulama anu nyarahan kana ieu kitab. Nandakeun ieu kitab hikam teh diantawisna ngadanuhan makna-makna anu jero kalayan makna-makna panjenengan anu kacida saena terutami dina bidang masalah ilmu tasawuf. Makana pina ieu mah panglareskeun we ka sadayana panjenengan geulih karasan beurang teh lepat dina bahasanana soalna ieu teh bahasa-bahasa para waliun min al-auliyaillah. Para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Terutami Imam Ibnu Athaillah ngaku anjeun. Eta seorang waliullah anu anjeunna panjenengan ngaguru ka Imam Abdul Abbas Al-Mursi. Imam Abdul Abbas Al-Mursi ngaguru ka Imam Abi Hasan As-Sadili, pendiri thariqah panjenengan Sadiliyah. Ieu para waliun min auliyaillah umur anu kasebatkeun di antawisna wali kutub. Wali kutub. Walina wali kutub di antawisna Imam Abu Hasan As-Sadili wajina panjenengan Imam Ibnu Athaillah kasukan dari. Lebina simkuring panjenengan ieu mah ngaoskeun hungkul manawi panjenengan aya leres. Oge simkuring emang wawantunanan ngaoskeun kana ieu kitab soalna ieu karangan para wali kitu nya. Dasarna upami seuk bade ngaos kana kitab hikam aya sakedah nama entos hikam teh kitu nya. Entos ngajalankeun kana bisina hikam. Sementawis simkuring mah tetepikeun kitu nya. Tapi ieu mah urang niat belajarnya, urang niat diajar malah mandar panjenengan urang biasa usul ka Allah Subhanahu wa taala. Ka hoyong kitu nya. Hoyong usul ka Allah Subhanahu wa taala. Nya meureunnan urang ngomean, urang ngabebenah, urang ngabeberes akhlak urang ka Allah Subhanahu wa taala ketika urang ngajalankeun hirup kumeunang di alam dunia. Saladina hayat masih dikandung badan, urang sadaya panjenengan tetap urang keras belajar jeung belajar kangge ngahasilkeun ridho Allah Subhanahu wa taala tetapi badituna usul ka Allah Subhanahu wa taala. Rabina panjenengan insyaallah di ayeuna kakayun simkuring bade ngaoskeun dipandelingkan sakamampuan kana ieu kitab hikam.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Biridwa'illahi ta'ala bi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala hadihi wa ala kulli niyatina as-salatu wa maqsada wa khair. Nas'aluka al-ijazata wal ijabata wa ila hadrati sayyidina wa ila hadrati jami' masyayikhina wa nafa'ana Allahu bihim wa bi'ulumihim wa madana bi asrarihim wa a'dadina bi barakatihim fid dini wal dunya wal akhirah. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اغفر لنا ولوالدينا آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan nyebat jenengan Allah. Kata Nabi ngatosan bismillahi teh kalawan dan Allah. Kata Nabi bismillahi teh kalawan Allah. Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageun ya Allah di dunia jeung di akhirat. Ar-Rahimi anu maparin nikmat alit ya Allah di akhirat unggul. Sadaacan paintenan melanjut kana mukadimah. Terusan urang sakilas ngabahas heula kana mabadiil asroh. Mabadiil asroh teh tentang bahan bakuna ilmu. Kamari dina salasa anu kamari parantos dibahas paintenan 10 menit bahasan tentang masalah mabadiil asroh wabil khusus tentang bidang ilmu tasawuf. Jadi eusina kitab hikam teh ngajelaskan tentang masalah ilmu tasawuf. Ari hikam teh jamak lapad jamak nama hikmatun hiji hikmah, jamakna hikamun pirang-pirang hikmah. Jadi kumargi lapadna jamak nyata pirang-pirang hikmah, berarti dina ieu hikam teh aya seueur hikmah-hikmah. Mung paintenan para ulama syarah di antawisna aya nu nyebatkeun hikam teh 264 hikmah, aya nu nyebatkeun 275 hikmah, aya nu nyebatkeun 287 hikmah. Tah kitu janten seueur para ulama nyebatkeun kana eusigna hikmah nu aya dina kitab hikam Imam Ibnu Athaillah. Ngan pada intina ieu kitab hikam teh bade ngajelaskeun tentang masalah ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf nyata ilmu tasawuf teh diantawisna hiji ilmu nya atanapi hiji cara urang dina ibadah ka Allah Subhanahu wa taala secara batiniah sopan santun ka Allah dina waktu ibadah teh kita kumaha. Tah karena paintenan ku ilmu tasawuf. Di antawisna ilmu tasawuf ieu penemuna ilmu tasawuf sakumaha kamari parantos dijelaskeun anu penemu atanapi anu nanti merenahkeun kana ieu ilmu tasawuf teh di antawisna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi penemuna kitab ilmu tasawuf teh langsung ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu kantosna Nabi disaha ti Allah Subhanahu wa taala. Ngalangkungan wahyu atanapi ilham anu dilungsurkeun wasilah malaikat Jibril. Ya,
malah malaikat Jibril alaihi salam. Dan sabda ayeuna Kangjeng Rasul pangintenan bidamel kana masalah ilmu-ilmu tasawuf anu dilungsurkeun ka junjungan Rasul ngalakuan wahyu jeung hak. Para sahabat raskeun kana perjalanan tasawufna Kangjeng Rasul, termasuk Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, oke? Dan Sayyidina Ali ngan pertama ngadohirkeun kana ilmu tasawuf teu aya deui iwal ti Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Katidinya dijelaskeun jeung didohirkeun kana ilmu tasawuf dibumingkeunna nyata dina zaman Sayyidina Ali adalah biku Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sabada eta sabada teu aya Sayyidina Ali diterangkeun ku Imam Hasan Al-Basri. Sabada Imam Hasan Al-Basri teras paingeunan diteraskeun ku Rama Hasan Habib Al-Ajami. Saterasna diteraskeun ku Abu Sulaiman Daud Atoi. Saterasna diteraskeun ku Abu Mahfud Al-Ma'rufnya Abdul Mahfud Ma'ruf bin Fairuji Al-Karshi. Anu salajengna diteraskeun ku Abu Hasan Siri bin Maqlis As-Sakoti. Saterasna sabada eta nya pangintenan diteraskeun ku Imam Abu Qasim Muhammad Junaidi Al-Baghdadi. Dina zaman Imam Abu Qasim Muhammad bin Junaidi Al-Baghdadi name we ieu ilmu tasawuf teh dibukukeun. Jadi dibukukeunana ilmu tasawuf teh ku Imam Junaidi Al-Baghdadi. Tasabada teu aya Imam Junaidi Al-Baghdadi nyebar ilmu tasawuf seueur para ulama anu paintenan ngangit ataupun ngarang kana catatan-catatan di bidang ilmu tasawuf. Makana sakumaha anu dina kitab Nihayatul Zain bahwasana ketika urang sadaya bade ittiba ataupun mengikuti masalah ilmu tasawuf, maka mengikutina ka Imam Junaidi Al-Baghdadi. Naon dasarna? Sabab Junaidi Al-Baghdadi anu pertama ngabukukeun kana kitab ilmu tasawuf. Kesebutkeun kitu. Anu salajengna nya ilmu tasawuf emang ieu ilmu anu penting ku urang sadaya diamalkeun. Penting ku urang sadaya paintenan dikajina. Kasaha ngajina ilmu tasawuf? Saresna mengkaji ilmu tasawuf teh kedah min ahli aqwa kajami-jami anu entos ngarasakeun kana paintenan teh eusina ilmu tasawuf. Minimal entos ngajalankeun kana ilmu tasawuf gitu. Sebenarnya pancannya hanya ngan beda mah bisa ngarasakeun namun teu apal ilmuna mah gitu Bu. Eta kieu mah paintenan urang lalajo sugan paintenan kula lalajo ieu aya hiji bahasan anu tumrap kana diri urang teh sehingga biasa ngarasakeun kumaha paintenan amisna ilmu tasawuf. Da kitu. Aya kadang mah kitu. Jadi ngaji teh ka hiji guru anu min ahli aqwa anjeunna ngarasakeun kana eusina tasawuf. Gitu. Disebut paintenan kategorina guruna guru mursyid. Urangna nu ngajina kudu jadi murid shodiq. Gitu nya. Aya guru mursyid dina bidang tasawuf. Sabab aya guru mursyid dina bidang ilmu dohir, aya guru mursyid batin. Nyata
mursyid di dieu mah jami-jami anu tos menyelam kana bihar ilmi tauhid, tos menyelam kana ilmu tauhid anu disarupakeun kana lautan ku jero-jerona eusikna ilmu tasawuf anu kadituna bade ngahubungkeun kana ilmu ma'rifat ka Allah Subhanahu wa taala. Kayak nya Tenan isi murid mana, jajaban guru mursyidnya, itu murid sodi ke panca, itu dengan dia mas sudah nih, murid sodi, hari murid sodi ke murid anu jujur, murid anu jujur tegas jujur didinya teh maksudnya segala sesuatu diniatan hayang usul ke Allah, naon wae perkara nu dijalankeun ku manehna hayang menang ridho Allah. Teh minimal murid sodik teh gitu cenah gitu. Minimal murid sodik teh gitu. Murid anu bener teh gitu. Lamun ngajina anu kahayang eta mah lain murid sodik kan anu kahayang gitu. Itu. Murid naon tah murid anu kahayang. Aya murid sodik mah aya kahayang. Ngaji aya kahayang gitu nya. Salat aya kahayang, ngajalankeun wiridan, puasa, terus aya maos Quran, sholawat aya kahayang. Naon hayang naon? Hayang ridho Allah atau bahasa ieu mah hayang usul ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayeuna ilmu tasawuf teh kitu tah. Wajib urang ngamalkeun kana ilmu tasawuf dan sababna nya. Sabab urang sadaya paiten mal bisa beramal anu sae tanpa dijalankeun paiten ilmu tasawuf lah. Tanpa apal kana ilmu tasawufna. Memang anu pertama urang wajib, anu pertama wajib dikaji memang ilmu fikih sarasna. Anu pertama wajib emang ilmu fikih. Sabada ilmu kurang ayeuna tos dikuasai, maka kadituna wajiblah ilmu tasawuf. Sabada duanana dikuasai, maka wajib kadituna ilmu. Bahkan di dieu mah aya anu ngajelaskeun para ulama di antawisna Imam Malik nyatos ngadawukeun man tasawwafa walam yatafaqah faqad kazandaqah. Jelma anu teu bertasawuf, jelma anu bertasawuf teu akal kana ilmu fikihna, maka jami teh kategorina kafir jindik. Itu. Wa man tafaqaha walam yatasawwaf, jelma berfikih teu bertasawuf maka pakon kapasa kaya jalma teh pasek hukumna. Tasawufna fikihna mah dijalankeun tapi tasawuf teu dina ibadah teh. Maka eta jalma teh bakal kategorina pasek. Soalna ibadahna mangku ala kadar ibadah geuhir hungkul. Adapun masalah batinna henteu ibadah. Geuhirna we hungkul katingali salat, katingali puasa. Ai hatena teh diomean. Salatna karena mitoha, salatna hayang pamuji batur, ya. Ibadah teh kitu we hayang diwahkeun teh ku jelema deui. Ta eta teh pasek jamin kitu. Pasek. Atuh bertasawuf hungkul. Pikirna teh apa? Nah, kafir jindik eta masukna. Olah-olah siga teu boga agama kitu jelema kitu. Definisi kafir jindik teh man layat tadayan jalmi anu teu ngagaduhan agama. Kana kafir jindik ya. Kumaha atuh nu benerna? Wa tahaqqa. Jalma anu nguasai dina ibadahna fikihna tasawufna dijalankeun maka tah eta nyatana ibadah. Benerna ibadah itu. Sabab ketika tos dijalankeun dua timbul kaditu bakal makrifat ka Allah Subhanahu wa taala. Makana painteunna urang fikihna dikaji nya kitu nya.
paintenan dikaji atau paintenan tauhidna urang ngeureuyeuh we aya dina prak-prakana mah urang barengkeun we gitu. Urang barengkeun ulah pikir heula da pikir kapan seueur nya. Untuk nama pan beak umur ngaji ilmu pikir hungkul. Tungtungna tasawuf kan tinggal. Gitu. Jadi hari itu mah urang barengkeun we dina prak-prakan urang mah. Ayeuna gitu barengkeun. Di mana aya pikir sok urang teh hajian. Di mana aya ilmu tasawuf sok urang teh paintenan sami guruan. Di mana aya ngaji ilmu tauhid budak urang teh kitu nya ilmuna. Jadi dina praktek nama bareng ulah beda ada ulama can menguasai ilmu fikih oge moal waqa'ah kana tasawuf mah kitu nya. Tungtung nama fikih teu bisa-bisa. Tasawuf teu bisa. Kan ada teh cilaka 12 kan nya. Cilaka 12 nya aya praktek nama painten ku urang teh disarankeun gitu. Disarankeun praktek-praktek nama ieu. Tah janten kitu nya. Ilmu tasawuf teh. Paidahna naos kana ilmu tasawuf diantawisna tahdhibul qulub. Nyata urang teh bakal ngabersihkeun masalah hate. Hate urang teh bakal bersih gitu. Bakal bersih. Kunaon bersihna nyata ku kajian-kajian anu terkandung dina ilmu tasawuf diantawisna kitab-kitab. Jadi lamun jami anu tos paham terus dijalankeun ilmu tasawuf bakal pernah hirup teh. Moal ribuh. Padahal kalau bakar ribuh hirup teh nya. Tapi itu segala rupa paintenan dina naon? Dina hirup jeung kahirupan teh kadang sedihnya. Kadang ayeuna urang teh asana langsa gitu. Geus mengkaji kitab tasawuf mah moal teh. Moal aya sifat sirik, moal aya sifat hasud, moal insyaallah lamun jami anu tos ngalarapkeun atanapi resmi damel kana kandungan isi tasawuf. Nah, maka jeung kudu sirik batur ayeuna meunang runtuh. Nah, maka jeung kudu hasud batur meunang ayeuna kabunga. Gitu moal aya kitu gitu lamun jami tos bertasawuf. Maka diantawisna kaidah atanapi buah tina ilmu tasawuf ketika urang dijalankeun diamalkeun maka urang teh bakal bebas we gitu nya hate teh lempeng we gitu da geus teu ngareret deui kana masalah duniawi dan duniawi mah meureun ukuranna nangan sakeudeung teh nu diharapkeun teh aya deui warti ukhrawi we jang akhirat gitu jang akhirat kayak gitu. Jadi paintenan sekelumit bahasan lah gitunya anu diaturna nya ku ilmu tasawuf teh diantawisna qalbu ruhu jeung siru nya gitu. Qalbu ruhu jeung siru diantawisna pan salah sawios ulama ngajelaskeun nya bahwa di urang teh aya ruh nya aya ruh. Tasawuf teh jalma beberes hate nu paling jero. Jadi hate teh aya hate anu dohir. Geus tadi teh hate nu dohir mah anu paranti ngagerenteskeun niat dina waktu urang ibadah. Cara salat, cara puasa, cara zakat, cara ibadah haji, teh mah hate dohir eta. Hatena hate dohir. Niat abdi salat tadi ku ada nya. Teh mah hate dohir. Hate dohir. Ieu mah basiroh mata hate. Ai hate dohir mah eta nu dieu. Ieu mah basirohna. Jadi cara diulang dina jasa urang. Dina jasa urang teh pan aya panonnya. Tina sabuluk jasa urang ieu panangan sampeannya mastaka gitu aya nu dinamian tina badan urang. Tina badan urang teh aya nu dinamian mata. Tah tina sagemlengna hate teh aya mata hate. Gitu.
Jadi mata hate teh hate matana gitu. Mata hate teh aya mataan. Jadi anu materialitas eta mata hate dohir tah. Ieu mah mata hate basira. Jadi hate aya mataan gitulah dalam makna sementara. Akhirnya kaji ka hareup gitu nya kumaha lalakon hate teh. Tah jadi dina ruh nya disebut ruh teh. Ruh teh aya ruh jismani, aya ruh nurani, aya ruh sultani, aya ruh qudsi. Jadi ruh teh aya 4 cenah gitu. Jadi ilmu tasawuf teh jangan ngatur ruhani ulang. Eta kadinganan cenah para ayeuna jasmani usangu teu aya sangu leupeut jeung balabara kitu nya. Terus ayeuna meureun jeung eta tah naon teh agar gitu jeung agar eta para ayeuna jasmani aya para rohani pada bahasa kitu nya ilmu cenah gitu. Para rohani naon rohani eta aya ruh jasmani, aya ruh nurani, aya ruh sultani, aya ruh qudsi. Gitu. Naon sababna ruh aya 4? Sabab alam ge aya 4. Li anal alam arbaatun. Alam ge cenah aya 4. Hiji alamul mulki. Alam mulki. Wa alamul malakut. Kadua alam malakut. Alam mulki. Alam malakut. Wa alamul jabarut. Katilu alam jabarut. Wa alamul lahut. Jeung alam lahut. Wa huwa alamul hakikat. Alam lahut teh alam hakikat teh. Jadi pangna ruh aya 4. Ruh jismani, ruh nurani, ruh sultani, ruh qudsi. Sabab alam oge aya 4. Alam mulki, alam malakut, alam jabarut, alam lahut. Maka wayahna ilmu oge aya 4 di dieu mah. Mana ilmu syariat, ilmu thariqah, tarekat, ilmu hakikat, ilmu ma'rifat, terus ilmu hakikat gitu. Jadi misah saresna mah. Jadi mah syariat, tarekat, ma'rifat. Jadi opat-opat. Ya, opat-opat. Alam opat, ilmu ge opat, ruh ge opat. Syariat, tarekat, ma'rifat jeung hakikat. Naon ilmu syariat teh di antawisna ilmu syariat teh aya ilmu pangintenan dohiru syariat. Ilmu syariat anu dohir. Mana ilmu syariat anu dohir teh minal amri wa nahyi wa sadil ahkam. Jadi ilmu syariat teh aya ilmu syariat anu dohir. Ilmu syariat teh anu disebutkeun nu tadi teh dina ilmu opat teh ilmu syariat. Migawe salat, migawe puasa, zakat, ibadah haji, amal ma'ruf nahi mungkar teh ta eta teh disebutkeun ilmu dohir syariat. Aya anu disebut paetenan ilmu batin syariat. Tadinya batin syariat teh lamun di dieu mah nya disebutkeun ilmu thariqat. Mana batin ilmu batin syariat? Nyata ilmu thariqah teh. Naon ilmu thariqah teh? Nyata dina mangsa urang migawe amal ma'ruf teh hatena bersih, ikhlas, henteu hayang takubing ku batur, henteu riya,
henteu sum'ah, henteu aya sifat hayang dipuji, teu aya sifat hayang masyhur. Ta eta disebutkeun beusina ilmu tarekat. Ketika jelema geus ayeuna ngajarankeun ilmu jerona tina syariat, maka bakal masuk kana ngajarankeun masalah fokus kana masalah batiniyah anu disebutna ilmu makrifat. Ilmu makrifat sabada geus ngajarankeun kana ilmu kamakrifatan, maka masuklah kana ilmu abtonul bawatin, jeroweunana tina pangjero-jerona ilmu. Nah, pang batin-batina tina ilmu nu baratin. Ilmu naon teh? Ilmu hakikat. Begitu. Kita lihat enggak? Nah, lihat deh. Aya ruh teh aya opat. Aya ruh jismani. Aya ruh nurani. Aya ruh sultani. Aya ruh qudsi. Aya ruh qudsi. Naon sababna pangnaruh aya opat? Sabab alam oge aya opat. Hiji alam mulki. Oke. Kedua alam malakut. Itu we heula. Ke definisi nama. Kaopat alam jabarut. Katilu. Kaopatna alam lahut. Kakitu. Hayang ngahontar bisa kana nganyahokeun alam mulki, alam malakut, alam jabarut, alam lahut, pan batur mah geuninganna ruhani teh. Geus kaloh mahfud batur mah. Ruhani teh. Sebagian ulama dina manaqibna para wali sadinten 70 kali kalohil mahfudna. Eta ruhani. Tah, kumaha carana? Wayahna kudu nganyahokeun heula ilmu nu otak. Tadi ilmu syariat, eta ilmu syariat di dieu maksudna ngajalankeun parentah jeung ninggalkeun anu dicegah. Ngajalankeun parentah Allah jeung ninggalkeun anu dicegah ku Allah. Eta ilmu syariat pagawean dohir nu katingali ku urang. Sabada ilmu syariat wayahna kudu digabungkeun jeung ilmu tarekat. Naon ilmu tarekat? Nyaeta ilmu tarekat teh fikih batin. Tadinya fikih batin akan api syariat batin. Syariat dohir mah ilmu syariat ya. Syariat batin ilmu tarekat itu disebutna. Naon syariat batin? Nyata kan diparentahkeun urang teh eta diparentah sanes kan kudu ikhlas. Aya parentah urang teh ulah ria, nya aya larangan ulah ria kan eta teh amal ma'ruf nahi mungkar keneh. Ngan itu mah amal ma'ruf nahi mungkar model salat, puasa, ninggalkeun zina, mabok mah amal syariat apa? Ai amal thariqah mah sami ngajalankeun amal ma'ruf nahi mungkar keneh nganu batinna. Maka disebutna syariat batin. Cek keterangan ulah ria. Berarti urang teh nyingkahan supaya teu ria dina ibadah teh. Cek keterangan kudu ikhlas. Berarti kudu ikhlas tadi jalankeun parentah. Cek keterangan ulah hasud. Ulah takabur, ulah ujub, disingkahan teh urang eta. Kan sami eta. Anu saena dilaksanakeun da parentah. Anu aweuna kurang ditinggalkeun da dilarang. Berarti sami-sami eta ge amar ma'ruf nahi mungkar ngan batinna. Disebut syariat batin anu kategori di dieuna ilmuna ilmu thariqah. Ngajalankeun
amal syariat dohir ilmu syariat, ngajalankeun amal syariat batin disebut ilmu thariqat. Ketika ngajalankeun ilmu syariat jeung ilmu thariqah, maka bakal muncullah dirinya ilmu makrifat. Insyaallah ketika jami tos ngadatangkeun ilmu syariat, ilmu thariqah, tina eta perkara bakal tawalud, bakal ngabuahkeun kana amal makrifat. Ilmu makrifat. Ilmu makrifat ka Allah disebut jami anu geus ngamalkeun kana ilmu makrifat arifin, jalma-jalma anu geus makrifat ka Allah. Ketika geus makrifat, maka kadituna wal hakikat, maka bakal bisa nganyatakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Ilmu hakikat. Gitu. Karos aya opat, ruh jismani, ruh nurani, ruh sulbani, ruh qudsi. Panna ruh aya opat, sabab alam ge aya opat. Alam mugi, alam malakut, wa alam jabarut, oge alam lahut. Ilmu anu kurang wajib ditempuh opat oge ilmu syariat, cara ilmu syariat ngajalankeun amal syariat dohir. Kedua ilmu thariqat, cara ngajalankeun ilmu thariqat amalna amal syariat batin. Ilmu makrifat nu katiluna, carana ngajalankeun amal kamarifatan. Sabada eta ilmu hakikat, amalna amal hakikat. Gitu. Oke. Urang sadaya bisa menempuhnya karena hakikat kedah aya perjalanan heula ti awal. Jadi urang teh minimal belajar dina masalah tajalli. Jadi tajalli pan aya takholi, aya tahali, aya tajalli gitu nya. Taholi, tahali, tajalli. Taholi lain mah susah, taholi ge nya. Taholi teh ngosongkeun batin tina sifat-sifat anu dicacat. Tadi nyata ngamalkeun ilmu thariqah teh. Terus tahali mah sabada mijeunnan sifat nu awon, tahali teh ngagindingan menghiasi ku sifat-sifat nu sae, hate teh dihiasi ulah. Ku sifat-sifat anu mahmudah, anu dipuji ku Allah. Walaupun teu dipuji ku makhluk, tapi ieu mah dipujina ku Allah. Mahmudah. Bakal timbul ke tajalli. Tajalli aya opat. Aya tajalli afal, aya tajalli af'al, aya tajalli sifat, aya tajalli dat. Kayak gitu nya. Pan biasana mah tilu. Tajalli afal gitu. Asar usahanya. Tajalli af'al, tajalli sifat, tajalli dat. Nah, tajalli dat. Begitunya tajalli. Tajalli teh dohir, tajalli asar, tajalli af'al, tajalli sifat, tajalli dat. Yang paribasa sok dihijikeun deui mun tilu manya. Ieu mah sadayana asar af'al. Asar af'al Allah cenah kitu nya. Jadi ieu teh sadayana anu terjadi di muka bumi ieu. Termasuk urang bisa ngaos di tempat ieu teh semata-mata asar af'al Allah kitu nya. Padahal teh bisa. Tajalli asar, tajalli af'al,
Sama ada gitu. Ayat tajali sifat, terus tajali dat. Nah gitu. Tak kumaha eta teh nyangke dibahas nya hikam gitu. Teh gitu teh. Dan sementara we da sing beuring dilalajoke nih intinya. Sementara teh gitu we gitu kan. Gitu. Jadi urang teh pangintenan niat mah gitu nya hayang usul ka Allah ngalangkungan perjalanan-perjalanan anu tos kapenah ku para ulama, anu tos kapenah ku para wali kapungkur dina teknik ayeuna urang hayang dugi ka Allah kumaha. Cara urang hayang ka Jakarta sok katanya teh kuduna mah kanu geus ka Jakarta. Kedah nama kan ieu mah kabeh can pernah ka Jakarta ieu nya termasuk cimpuring. Jadi mungkin lo bahasa sabda gitu nya. Mungkin lo bahasa sabda. Mesin goreng ini kan pernah ke Jakarta. Ari kudu nama ngawas teh kan pernah ke Jakarta. Nanyakeun teh. Jadi apa? Tah tilba anu mengkolna ieu ka belakang tuh. Oh ieu kita. Misalkan di jalur anu ieu kade ulah nyebrang tapi belok. Pan ieu mah urang can pernah ke Jakarta lagi. Kabeh ieu gitu. Tah ieu ulama mah tos pernah ke Jakarta. Bahkan tos tumetep di Jakarta ulama mah gitu. Gitu. Kumaha? Ditelepon begitu, oh ya ka dieu. Cek ulama. Oh ya lan ka Jakarta. Bener nya teh urang teh. Mama kumaha jalan ka Jakarta teh? Nya di Bandung mah tuh. Neangan we cenah ka leuwih panjang. Di leuwih panjang aya jurusan Jakarta. Ditunjukkeun bener. Ulama itu tak gedinya. Dari itu mah menunjukkannya plus lebih ke Jakarta di teleponnya gitu. Nah teleponnya alamungan kitab lah gitu akhirnya ngomongnya. Kayak kitab teh para ulama nelpon ke ulang supaya kami ke Jakarta. Para ulama apa yang tenan ayeuna nanti nganjurkeun ka urang supaya kami usul ka Allah gitu. Usul ka Allah. Ngalangungan paintenan karangan aranjeunna nyata di antawisna kitab Al-Hikam. Kayak gitunya, kira-kira jadi ngomean batiniah urang lain nya. Amal syariat ku ilmu fikih, amal hakikat, amal thariqah ku ilmu tasawuf, amal hakikat ku ilmu hakikat ilmu tauhid gitu intinya. Ilmu tauhid pandi ke dipayun bahwa emang dipayun mah aya tilunya dipayun mah aya amal syariat, aya amal hakikat. Aya dina salah sawios kitab nusanes mah opat tadi. Opat nu tadinya. Opat gitu sadayana opat sabab alam aya opat, ruh ge aya opat, ilmu ge aya opat nu tadi mah gitu. Kayitunya panjenengan begitu sekelumit lah nya, sekelumit bahasan tentang masalah ayeuna kajian ya kitab-kitab secara mabadena nya segelintirnya sekelumit bahasannya. Yang terakhir lain. Alhamdulillah sadaya puji lillahi eta ada tetap milik Allah. Rabbil alamina nu mangeranan sadaya alam. 5 menit nya. Wassalat jeung muga paling rahmat sa Allah Gusti Allah ala sayyidina kanjeng urang sadaya Muhammadin nyata kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi jeung kakeluarga kanjeng Nabi wa sahbihi jeung sahabat kanjeng Nabi wasallama jeung muga paling kasalamatan ya Allah. Amma ba'du anapun sabada maca basmalah hamdalah, sholawat jeung salam ka kanjeng Nabi, ka keluargana jeung ka sahabatna. Payaqulu maka nyarios saha al-murtaji. Jalma anu ngarep-ngarep kana naon? Gupronal masawi. Kana pangampurana pirang-pirang kasalahan. Abdullahi nyata Imam Abdullah bin Hijaji putra Imam Hijaz Al-Khalwati
anu bangsa khalwati al masyhur anu kamasyhur karena anggur kajiannya al masyhuri mana bisyarqawi ku Imam Syarqawi. Jadi Imam Abdullah bin Hijaji al-Khalwati terkenal nama Imam Asyarqawi. Sari Imam Asyarqawi dia hadihi ari ieu nu hadir dina hate nu rek dikarang ku anjeunna. Dari ulama mapan upami bade ngarang teh sadayana tos aya dina hate teh gitu. Dina emutan tos aya. Ti A sampai ka Z tos aya. Ai ulama pan nulis bari mikir. Naon tulianana ieu? Naon tulianana kitu nya. Tulis heula kitu nya urang teh bisi poho deui. Ai ulama man teh tos hadir dina hate teh gitu. Dina emutan tos aya ti A sampai ka Z teh gitu. Kan nuliskeun gitu. Sama kan hadiah teh gitu. Hadiah ari ieu kitab sarah nu hadir dina hate geus aya ya dina hate. Taqidatun eta pirang-pirang kain. Ya. Tali latifatun anu lembut. Ieu teh pirang-pirang kain teh tali anu eusina penjelasan. Katanya. Ala hikamil alif. Netepan kana kitab hikamna jami anu tos ma'rifat. Billahi ka Gusti Allah. Saidi nyata dunungan kaula junjunan kaula Ahmad ibn Athaillah nyata Imam Ahmad ibn Athaillah. Jadi ya Imam Asyarqawi teh anjeunna bade nyarahan karena kitab hikam Imam Ibnu Athaillah itu intinanya. Qadasa muga ngabersihkeun Allah sirrahum kana makbarahna pakuburanna ieu Imam Ahmad bin Athaillah. Wa qasduhu jeung ari pamaksadana ieu Imam Ibnu Athaillah biha ku ieu hikam pil golibi dina galibna khitabul muridin eta mata kahanana muridin teh jalma nu ngamaksud usul ka Allah. Eta mata kahanana jalma-jalma anu hayang usul ka Allah. Muridin teh hayang arada hayang asodikina anu balagar kabeh anu jalujur kabeh tadi murid sodik teh. Jadi murid sodik teh jami-jami anu jalujur gitu tegasna dina hatena teh lempeng we hayang ka mana? Hayang doa, hayang usul ka Allah. Wa tarkihim tarakko ya tarakko tarok kian sama tarakkian wa tarakihim jeung naikna ieu muridin ila maqamil irfan kana makom makrifat ka Allah. Jadi maksudna Imam Ibnu Athaillah teh ngarang kana ieu kitab hikam maksudna teh erek nelepon nya cek urang rek ngabejaan ka urang cara-carana supaya urang makrifat ka Allah gitu. Supaya orang bisa usul ke Allah. Wasilin intinya. Jadi eta wasilin teh arifin pertama. Wasilin teh jangan geus tepi ka Allah kan marifat gitu. Ari arifin mah geus lila marifat ka Allah, arifin. Ai wasilin mah kakarek nepi gitu. Ai arifin mah geus lila cicing mah gitu. Nah, gitu. Jadi maksudnya gitu. Nya saur musannif payan bagi maka priyogi lana ka urang sadaya naon anak tasiro yen ngaringkes urang sadaya
saur Imam Asy-Syarqawi. Yang kitanya pan tadi usabab ayeuna ye hikam Imam Ibnu Athaillah teh supaya urang teh ayeuna kudu hayang eta mah. Urang teh kudu hayang usul ka Allah. Hayang ma'rifat ka Allah. Hayang meunang ridho Allah, ayeuna mah kudu diniatan. Hayang meunang ridho Allah, hayang usul ka Allah, hayang ma'rifat ka Allah. Nah kembali kitu ieu kitab nyampaian bagi maka priyogi saur Imam Asy-Syarqawi. Lana ka urang sadaya naon anak potasiro yen ngaringkes urang sadaya ala bayani maksudihi karena penjelasan anu dimaksudna ku Imam Ibnu Athaillah bihasabilkan kalawan ngitung-ngitung anu mungkin wae itunya tawaduna Imam Asy-Syarqawi nu kira-kira gampang we cenah itunya nu kira-kira kira-kira kuring mampu we cenah kitu rek maka diringkas cenah maksud Imam Ibnu Athaillah dina hikmah per hikmah teh naon wae maksudna teh itu nah nya bade disingkatkeun ku Imam Asy-Syarqawi tina panjenengan hikmah-hikmah Imam Ibnu Athaillah ku syarah-syarah anu singkat tapi padat tanya nyakola nyarios Imam Ibnu Athaillah radhiyallahu anhu kala nyarios Imam Ibnu Athaillah radhiyallahu anhu min alamatil i'timadi alal amal aya bahasa radhiyallahu anhu aya biasa nama radhiyallahu anhu teh pan kasaha ka para para lamun ka Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lamun nguping urang nami Kanjeng Nabi Muhammad urang diteraskeun sallallahu alaihi wasallam lamun nguping ayeuna para sahabat maka radhiyallahu anhu kecuali Sayyidina Ali mah karamallahu wajha lamun ulama nguping nami ulama kedah nama rahimahullah kedah nama kitu. Nah kedengaran ieu mah cenah radhiyallahu anhu ka ulama teh ka wali teh. Sabab para wali mah disebutna sahabat maknawi. Sahabat secara maknawi. Naon margina sahabat secara maknawi secara zahir emang tetepang jeung Kanjeng Rasul. Panamina sahabatnya jalmi-jalmi anu tepang jeung Kanjeng Rasul. Bari iman ka Kanjeng Rasul secara zahir eta sahabat asli eta. Aya sahabat maknawi. Sahabat maknawi mah teu kantos tepang jeung Rasul secara fisik, tapi secara rohani sering tepang jeung Kanjeng Rasul. Ngalangkungan impenan deui dieuna ka asa urang mah. Pan para wali mah upami nganteh kulem teh pan sok sering tepang jeung Kanjeng Tuan Syekh Abdul Qadir Ajailani qadasal usirah unggal dinten tepang jeung Rasulna ge coba. Maka eta disebut sahabat maknawi. Makana titel ge ketika nguping para ulama sok aya nu radhiyallahu an sabab eta teh sahabat secara maknawi. Ya kitu nya ka atasnya. Ayo kita insyaallah Imam Ibnu Athaillah nyaurkeun min alamatil i'timadi alal amal. Ya panjenengan dina mingguan anu bakal lengkap eta hikmah pertama teh eta urang kaji urang ngan intina ieu ilmu panjenengan hikam teh erek ngajelaskeun tentang masalah ilmu tasawuf kange ngabersihan panjenengan hate urang anu paling jero nya rohani teh nya rohani eta panjenengan kasuhun kirang sareng insyaallah hikmah panjenengan anu pertama dina waktos panjenengan mingguan anu bakal lengkap mingguan anu kaduanya salasa anu kadua insyaallah urang teraskeun kana hikmah